Ayo Lur, kita berkarya, kita berkreasi, bikin film Sunda Bobodoran, Tilu Konyol. Mantap. Med, dari mana bisa tuh ngebedakan sepatu kulit asli jeung imitasi? Teuing mang urang mah teu apal. Emang kumaha sih cara ngabedakeun anak antara imitasi jeung kulit asli? Bari pisan atuh men, ngabedakeun nu kitu mah. Kali bawa sepatuna ke kebun awi. Hok teh dicocoreungit. Mun kira-kira sepatuna eta dicocol barentol berarti tah eta teh kulit asli, Med. Oh, terbalik koplok kana mah didengekeun ku aing. Man.